Al-akibatu lil muttaqin. Hartosna sareng ari ganjaran anu dipuji, nyaeta ganjaran surga. Surga katut sadayana kanikmatan-kanikmatana nana. Lil muttaqin eta hak jalma-jalma anu takwa, milik jalma-jalma anu takwa. Ditantoskeun kanggo jalmi-jalmi anu takwa. Da kanikmatan anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala di akhirat nu seueurna 80 salapan eta ditantoskeun kanggo mukmin wungkul anu midamel kana taat. Mukmin wungkul anu midamel kana rupi-rupi amal kasaean nu disebut naon takwa teh, disebut muttaqi. Upami seueur disebutna muttaqin. Leres. Mohon. Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha yudhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar. Sayaktosna Allah Subhanahu wa taala eta bakal ngalebetkeun ka surga anu ngalir tina handapeun surga teh opat wahana anu dipinuhan ku rupa-rupa kanikmatan. Kasaha? Saha nu bade dilebetkeun ka surga teh? Pertama alladzina amanu. Jalma-jalma anu naon? Iman. Kadua wa amilus solihat, midamel kana warnaning, kana rupaning, kana sagala rupa amal kana una kasae kasayan. Disebutna naon eta teh? Muttaqin. Jalma-jalma anu takwa. Numawi saur ajengan musannif wal akibatu lil muttaqin. Ari surga berikut segala rupa kanikmatanana eta diperuntukkeun kanggo jalma-jalma anu takwa, nyaeta iman ka Allah midamel kana rupi-rupi amal kasaya. Leres. Imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Midamel kana segala rupa anu diparentahkeun ku Allah, nebihan kana segala rupa anu dilarang ku saha ku Allah. Dalam kurung nu kitu teh jalma anu naon? Takwa. Nu mawi takwa teh ngarupakeun hal anu penting kacida. Kacida naonna? Penting-pentingna. Leres. Da takwa eta ngarupakeun syarat tiasa lebetna urang ka mana ka surga. Moal tiasa lebet ka surga upami teu naon takwa. Hanya muttaqin lah, ngan muttaqin wungkul, jalma anu takwa wungkul nu tiasa lebet ka mana ka surga. Bakal tingku penting-pentingna takwa, sehingga Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an nguningakeun perkawis takwa, nganjurkeun masalah takwa, ngimbarkeun nyarioskeun perkawis takwa dina sababaraha ayat sampai ka 150 ayat. Ayat 150 ayat anu berisikeun parentahan anjuran kana naon? Kana takwa. Ayat 150 ayat. Hal ieu nuduhkeun bahwa takwa eta ngarupakeun hal nu teramat sangat naon? Penting. Numawi Allah gencar nganjurkeunana
numawi Allah sering marentahna, numawi Allah kalintang pisan remena nyarioskinana. Leres mu dina awal Al-Qur'an langsung Allah nguningakeun perkawis naon? Takwa. Saur Allah Subhanahu wa taala Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin. Al-Qur'an eta ngarupakeun petunjuk hanya kanggo saha muttaqin. Ngan jalma anu takwa unggul anu tiasa nyanda ngalap manfaat kana petunjuk nanaon Al-Qur'an. Lain ka jalma anu teu takwa teu nuduhkeun, tapi jalma anu teu takwa moal tiasa ngalap paedah tina naon petunjuk Al-Qur'an. Leres. Ibarat lampu, lampu mah kasararea nya aneun, tapi da anu kanu bolor mah. Sakitu lampu kacida naona caangna ripu leres komo kanu naon mah lolong mah, padahal lampu mah teu diwilah-wilah nyaanganna kasasaha leres ya. Tapi eta lampu lamun dipake nyaangan kanu lolong eueuh naona artina sama nu lolong dinaonan di damaran nya. Itu ibarat ngadamaran kanu naon kanu lolong eueuh manfaatna leres. Ibarat apa aya sababaraha aya lima halna nya perkawis anu eueuh naonna teh manfaatna teh kahiji mamatahan jalma anu sare. Matakan sesakeun mun ngaji teh ulah sare sarare sararea. Kada lamun sare sararea mah artina mamatahan teh. Mamatahan kanu sa kanu sare. Leres. Kadua ngajak ngobrol kanu pireuh. Ye nu pireuh diajakan ngobrol ribu. Leres. Leuhung lamun urang bisa bahasa isyarat nya atawa nu pireuna bisa SMS-an, bisa ngecetan, bisa wae tamah nya. Sok aya ning nu ngarendeng oke okay. Nu ngarendeng duanana kieu eta pireuh duanana nya ngarendeng tapi ku ngecet ngobrolna keur ngobrol teh paduduaan. Lajeng dikekepan kuno peluh. Dikekepan kuno peluh. Hayeuh, kunaha? Moal aya naonna? Tapakna. Heh, tibang rorohesan we wungkul. Leres. Salajengna ngajak dahar kanu wareg, nu wareg diajakan dahar. Lain naona teu nyambung nya teu nyambung. Salajengna naon tah nu nembe ngadamaran kanu lolong. Mata lamun anu lolong peuting aprak-aprakan tong digareuwahkeun da ceuk manehna mah beurang oge peuting. Nya kitu. Leres. Sami pedah panas wungkul beurang mah peuting mah adem karaosna. Matakan eceuk pujangga geuningana asyamsu syamsun wa in yarohal ama. Matahari tetaplah matahari sanajan nu lolong teu bisa ningali kana naonna ngarasakeun kana caangna. Wal asalu asalun madu tetaplah madu walaupun sanajan
bari jalma anu gering teu bisa ngarasakeun kana amisna. Leres. Wa illam yadzuk taimuhu dzulmira. Sanajan teu bisa ngarasakeun kana naonna amisna nya. Jalma anu naon? Anu pahit naonna? Anu pahit letahna, nu sagala pahit mah geus aya madu ge pahit teh karasana teh. Da letahna kumaha? Pahit. Lajeng deui wal miski miskun. Aya pasoleng kramaos ayeuna kata pujangna Arabna hilap deui wa illam yazuk taqmuhu. Tadi taqmuhu mah taqmuhu zulmira ayeuna wa illam yazuk taibuhu almaknuf. Naon mete kasturi tetaplah kasturi. Oh, minyak anu tina ceker naon mencek ceker menyanga minyak kasturi senyut luar biasa. Kasturi tetaplah kasturi kumaha senyut sanajan ambeuna teu kaambeureun kunu sales mah leres. Al-Qur'an oge kitu. Al-Qur'an kasadayana kasakabeh manusa bahkan lain ka manusa wungkul masihan petunjuk masihan hidayah nganu tiasa nyandak manfaat tina hidayahna Al-Qur'an hanya saha wungkul jalma anu takwa wungkul nu mawi saur Allah zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Jadi petunjuk teh kanggo jalma anu takwa wungkul da hanya muttaqin nu tiasa nyandak kana manfaat petunjukna Al-Qur'an. Ya bakatingku penting-pentingna takwa. Sehingga hantem Allah Subhanahu wa taala nguningakeun perkawis takwa sehingga dina 150 ayat. Leres. Mohon nuduhkeun ieu takwa teh ngarupakeun hal nu teramat sangat penting dalam mun tetep teu penting mah moal dicarioskeun bae ka bau-bau naon sumut leres. Nya naon nu margina nu mawi takwa eta ngarupakeun hal nu teramat sangat penting sabab bibit buitna sakabeh amal kaalusan sakabeh pagawean alus tina takwa leres tina hate. Hate nu kumaha? Hate anu naon? Takwa. Lamun hate na takwa. Lamun hate na takwa. Eta hate bakal nitah kana ceuli, kana kudu ngadenge, kana kaalusan. Lamun hate na takwa mangka bakal nitah kana ceuli, nutupan teu ngadenge, teu malire kana kagorengan. Ah ieu mah teu hayang ngadenge kana oge. Leres da teu perlu di bandunganana katorekan leres percuma lamun hatena takwa bakal nitah eta hate kana panon nitah ningali kana warnaning kahadean lamun hatena kumaha takwa bakal nitah kana panon nyingkahan ningali karena hal-hal anu kumaha goreng pamaksiatan tuluy kana sakabeh anggota naon badan leres numawi nya soteh urang tiasa daek init ka pangajian ku sabab manah urang kumaha takwa leres. Matak daek ngararaji getol ngararaji ku sabab hatena kumaha takwa.
dalamun hati itu takwa mah. Wayahki lain kudu daek ngaji atuh. Tapi nonton sinetron, komo aya naon mah Persib manya. Gitu. Kusabab hatena takwa. Ngaji ngan dua urang aya Persib mah. Berarti hatena takwa teh tah. Ah, da lamun hatena teu takwa mah moal ada ae boboro mah tibang heusi boboro mah ngabanguna masjid teh nya. Boboro mah ngamodalanna, ngeusianna oge moal moal ada. Komo dititah udunan mah, komo dititah kerja bakti mah, komo dititah bayaran. Leres, lamun hatena teu naon? Teu takwa. Jadi sagala rupa oge bibit buitna teh tina naon? Tina takwa. Tina takwa. Numawi saur ulama, at-taqwa asasu kulli khair. Takwa eta ngarupakeun modal warnaning kanaonan, kasae, kasaya. Takwa teh modal rupaning kasae, kasaya. Ata, dalamun takwa mah atuh urang bener-bener takwa kasaha ka Allah. Kangaranan kasaean tanpa pamri. Nya, nya, leres. Nya naon ari takwa? Saur Imam Ghazali rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin. At-taqwa fil Qur'ani tutlaku ala salah satimaan. Takwa dina Al-Qur'an eta dicarioskeun kana tilu makna. Aya tilu arti takwa teh. Nu diuningakeun dina Al-Qur'an, takwa nu diuningakeun dina Al-Qur'an aya tilu makna, aya tilu arti. Mana nu tilu teh? Pertama, saur Imam Ghazali, ahaduha al-khosyatu wal-haibah. Pertama, penuh perasaan takut kepada Allah. Kacidah pisan sina kusaha. Ku Allah. Kacidah pisan naona. Sina. Dimana-mana ditutur jenengan Allah. Ngaleketai. Ngadek-dek. Ngagetar. Leres. Sieun kacida pisan sieuna eta geuningan Said naon Umar leres barang diaoskeun ayat Al-Qur'an teu damang Said Umar barang diaoskeun ayat Al-Qur'an langsung namruk langsung nyuksruk bari nyuuh Said Umar digorotong Said Umar teu biasa cengkat-cengkat acak. Kusabab manehna tanaon? Takwa. Leres. Digorotong teu damang sababaraha sasi, teu damang wales. Kusabab nu maosna maoskeun ayat naon? Siksa. Said Umar ngadamu. Karena eta ayat Al-Qur'annya pan Said Umar mah pujangga nya. Leres. Moho terang betul karena makna kandungan nu tersirat sareng nu tersurat dina naon? Al-Qur'an. Nu mawi begitu ngadangu teh eta ayat rumpuyuh we bakatingku sieun-sieun aku Allah. Bari nyukseruk deui. Nges kitu teu teuwala kaya teu tiasa cengkat-cengkat acan dicarangkatkeun ku para sahabat digarotong dicana ka bumina dilalongok da teu damangna wales sababaraha sasi. Leres.
Teta takwa. Ngadang ayat siksa teh, luar biasa. Sieun aku Allah. Bahkan sieun ku Allah mah dijamin di surga. Ahli surga jalma sieun ku Allah mah. Sieun ku Allah nepi ka teu wani we ngalaksanakeun maksiat. Apa boro mah maksiat tibang ningalina wungkul. Buringkap bulu naon. Buringkap sieun tibang ningalina wungkul. Bahkan boboro mah ningalina wungkul ngadanguna sieun kana maksiat. Ibarat jalma anu pernah kaduruk ku seuneu. Ibarat jalma anu pernah kaduruk. Naon disebutna teh? Trauma. Boboro mah manehna ningali batur anu nyonyo seuneu. Boboro mah ningalina. Boboro mah ada naon? Ningalina ngadanguna. Ngadanguna geus. Jinggiapeun. Kana ngaranna we ngaran seuneuna. Paralaweun kitu. Trauma teh disebutna. Kapungkur Imam Harun Ar-Rasyid. Anjeuna kantos pasanggupan. Taklek talak anu janten istrina bakating ku anjeuna kabita-kabitana ku surga. Imam Harun Ar-Rasyid. Saur Imam Harun Ar-Rasyid, lamun kuring lain pi surgaeun, istri kuring katolak. Eta talek tolak. Lamun kuring lain ahli surga, istri kuring katolak. Geubeung teh tos nyarios kitu teh. Heudeuh. Saha sih jelemana anu pi surgaeun? Eueuh nya. Di zaman sahabat ge di zaman rasul ngan aya 10 jalma nu ditantukeun pinaon di surga. Terus jelas eta bakal ahli naon? Ahli surga, bakal jadi ahli surga. Saha jalma nu aakuanan aing ahli surga pang lain. Leres pang lain. Saur Imam Harun Ar-Rasyid, aduh wasih hanya kal nyarios gitu. Nyarios kitu ruas anu tayah papadana mah geubeg. Mah tuh pamajikan kuring katolak nya eta masalahna teh. Langeor teh istrina teh istri raja teh ya, beda jeung pamajikan urang modenan nya. Luar biasa cantik nepi ka ngalenya.